sabarantosna ngadangukeun sasawuran ti kasembuhan para wagi sadayana asa teu kitu benten aku kaguturan aduh kaurugan menyangkut di karagagan bentang ti langit nyolong umut maksud kila leuheungkeun bunrai di dieu budak balaha boloho aya kanyang orang kampung bau isu buk cukup samping jangkung cek paritos teh aya araheun ngan saukur waraheun. Daun salam, daun talis, bunga jawab salam jika nulis melibukuh kacimah bar teng tunduh ya teng lapar sakali teh ibu siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahadun nikah wa haramu sibah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda amma ba'du wa ala muwafaqani Allah ta'ala bi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin wa bi qawli yahtadil muhtadun tabarrukan bi dzikri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu shalihatan wa auladuhu azwajan wa khalatuhu shalihina wa ayyakuna rizquhu bi baladi al-hadis. Sadacana disimpuri ngalajengkeun kana panampian sakumaha nu disanggakeun ku kasepuhan para wargi sadayana disimpuri nuhunkeun ridho manahna ka para wargi sadayana kanggo ngaoskeun suratul Fatihah wabil khusus kanggo almarhum pun uang anu sami kapengker nembe 40 dintenna ramahna ieu panganten istri. Mudah-mudahan di almarhum si nyonong tina magfirahna Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan si tampi iman Islamna ditampi amal ibadahna ku Gusti Allah. Mudah-mudahan si ditempatkeun tina raudhatul jannah patamanan surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadiniyah ila amalin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taqina ba'dahu waghfir lana wa lahu bi rahmatika ya arhamar rahim. Kembang melati jatining iman sejati kersani Allah nu maha suci kembang cempaka rasanya jeung cinta kasasama kersani Allah nu maha satu gadah prakasa kembang mawarasa hayang matekar anu mekar dina taat kersani Allah nu maha beunghar kembang gadung rasa tanggung jawab anu gumuluh dina jajantung kersani Allah nu maha agung. Salawat kali salamna anu nganggo sedat hobariyah insahiyatul makna pamugi-mugi dilimpah curakeun ka manusia anu pangmuncelanna salam marcapada buktosna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratul Mukarram wal Muhtaram, para alim ulama, para asatid, para ajengan, para kiai, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah nu teu tiasa diwincik diwiji-wiji dibilang saurang-saurang dihitung satu persatu kalayang kegirangan rasa hormat disyukuri wabil khusus ka keluarga calon besan papegat katut istri anu mudah-mudahan kumpul ngaring urang sadayana nyonong dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak miwah ibu rauh para wargi sadayana sepuh anomna istri pamudat angkum sadayana pangapunten nyuhunkeun widi dina galih anu wening ngejebar tina manah anu setra rehi beh dieu ngadorok-dok lame ku petasan beh dieu nani dolu jeung bubuahan dibungkusan parcel ngaranna ngan lamun dihardiahkeun ieu teh ngabesan teh bina jual deui insanina 2 insan. Mudah-mudahan ieu nya neng wirda sareng saha tadi teh anana Saifullah mudah-mudahan
badai kabina rumah tangga kedap deui badai diakadan ngajanten ke rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah nepi ka ridho ku Allah Subhanahu wa taala. Sabarantosna ngadangukeun sasawuran ti kasembuhan para wargi sadayana asa teu kinten benten aku kaguturan madu kaurugan menyangkut di karang-ragan bentang ti langit nyolong umut maksud kila leheungkeun pun rai dieu budak balaha boloho aya kanya orang kampung bau isu bu cukup samping jangkung cek parintos teh aya araheun ngan saukur waraheun namun dina pamulutna para wargi sadayana disimkuring sakeluargi nu janda sepuhna teh bahan anu nolak justru anu jantan sepuh ngasur nunturung pidoa es tu cak putih cak herang cak bulan tanggal 14 jalan gini sesakuan terget tidak mana sok sanaos lain oge aya nepi ka kampuan putri mas cek parikosna cek kopan rai pada ditampi namun saur kasepuhan tadi saur teh ngeuleuh ngebadel ngetang-ngetang akar pinang Cibureung ka benteng taya sanes nu kahiji nama nyata sejak ngangkeunkeun karimitraan antawis orang Cibureung sareng orang benteng lamun ceuk urang teh mah silaturahmi insyaallah silaturahmi da ditampi aya sia teh nebungkeun rahmi teh pianakan lamun ceuk budak santri mah teh bade tarwiyah aya makna qarib aya makna ba'id mana qarib mah cal panganten mana ba'id mah urang teh ngaranteurkeun ya insyaallah bade marulang deui ceuk parikosna tadi teh baru kabawa teh ceuk kasepuhan. Alhamdulillah mudah-mudahan ya silaturahmi urang ngajantenkeun lungsurna kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Oge nu kaduana silatun nasbi nyanggakeun calon panganten pameget Arjuna ti Ciburayut bade sanggakeun ka orang benteng. Tadi ge ceuk kasepuhan geuningannya ti luhur saujung kutub ti hadap sausap tambah sapatu di tengah sagede mutu geus nakos halu bayeuna kos tahu eta biasana karesepna ibu-ibu biasana ngan lamun budak ayeuna mah sebatna teh ATM alat tusuk manual dan di dieu tos disayangikeun di ditu nyanak ATM di dieu tos disayangikeun naon BCA naon cenah BCA teh bahan colokeun kitu nya ayeuna matos nyonong teu disanggakeun bae tapi kalan asti kasangga kali gabunda binarum bingah amal wa tasuta bingah daya hinggana. Oge salajengna saur kasepuhan tadi bade nyanggakeun silatul mali sasieun sabeuneureun di Ciburayut di Jangjang di Jingking di Suhun di Sahan ceuk paripolosna teh apa nu garang nu garing nu gasyeuh dicanak ka dieu sasieun sabeuneureun sok sanaos teu diajeng-ajeng ti kamerina teu dihayati baheulana ayeuna mah datos nyolong tur disanggakeun pada ditampi kalayan moal disimpen di handap dasieun ku hap-hap di luhur seun ku tikukur digigir ku cicir di hareup seun ku simet di tukang seun ku heulang bade disuhun dina salmun mun estu abot nangu abot nuhun abot tarimakeunana. Mudah-mudahan ieu sayeureun sabeureun teh ngajantenkeun ladang amal sedekah sakumaha pamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man arada ayat ya hajatahu falyuqaddim hajataha sing saha jalma anu hoyong enggal-enggal dikabul pamaksadana ku Gusti Allah maka payunkeun sedekahna aya ceuk parikaosna teh mah tangkal iwu tangkal jengjing tangkal jeko di astana sok sanajan teu nyuhun teu ngajingin asal aya nu korongko dina jero calana sana kitu nya teras anu kasalajengna maka obatna saur kasapuhan sejak silatul doa mudah-mudahan doa urang sadayana dina ending ieu sudah dijabah ku Allah Subhanahu wa taala khususna ka calon panganten akadna singlung sulangsar da tadi oge geuningan tos ngalamun wae ngahulang wae tos sasadia anti penting oge wilidanana ping cak ping cak cenanya engke penting urang pecah insyaallah aya insyaallah kedap deui pada diakadan. Oke salajengna disimpulin oke denda ka Gusti Nu Maha Suci pamugi-mugi nu kadungan hajat dipun uang singlung sulangsar beres pas aya kitu sinarengkeuna sareng calon panganten sing lambat lamun lulus bajut pajak puju luhur keuna di dunia jati ka sapapaosna pamungkas disimpulin diri bobot sapanon sareng sapakat tutus laku ke panghalang pamugi-mugi sing ageng ngamaklumna naik sadok ke warung panjang budak dak guguru-bugan aya nyares masuk hayang rada panjang ngan sayangna ieu patuangan tos rada gugurukan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.